Bismillah anu ngabuka bubuka ieu carita. Abdi seja mukaraga neda ka maha kawasa sugan aya hibar hasil ngadoa. Atur nuju hari sareng karamat ti Ibu Rama. Sanes abdi agul diri tapi abdi syiar ilmi hasil abdi muka diri sugan aya anu sami. Hapunten abdi hapunten hapunten kanutos janten hampura abdi hampura hampura kapara raja kasadaya luluhur sabudeur awun sugan wae ieu serat janten inten nutup kalangkung kanu benten abdi nyuhunkeun hapunten hapunten baheula kolot nyarita urang kudu beragama. Eta teh naon maksudna kudu katepi jujutna. Ayeuna manjing dewasa susah senang geus katampa ka depoma ulah hampa kabeh ge aya tapakna. Susah pasti aya sabab senang nyata aya majhab geura baca eusi kitab kitab nu mukakeun sabab.